jadi ngalah ilmu eker-eker serangan kilang baraker. Ini kalimat tidak ada dasar. Di Quran dicari tidak ada dasar. Paling ibda binafsik kadinya asupna. Menganggap bahwa ilmu untuk orang lain lebih banyak daripada ilmu untuk sendiri. Perhatikan kalau perlu. Menganggap bahwa ilmu untuk orang lain lebih banyak daripada untuk diri sendiri. Dibalik, untuk diri sendiri lebih sedikit daripada ilmu untuk ini kekeliruan besar secara filsafat mantik maksudnya. Ternyata saya alami 30 tahun ngurus orang lain, jutaan yang saya urus, paham, mohon maaf. Di Sukabumi 2 juta, kalau saya sekarang di Jawa Barat ya saya ngurus 40 juta gitu aja. Ketika kita naik ke level nasional yang ngurus 200 juta gitu. Naik Asia Tenggara hitung aja, Malaysia 25 juta, Singapura 3,5 juta, Tului Thailand Selatan 10 juta, Filipina Moro Mindanao 10 juta gitu. Jadi senang atau tidak senang, diakui atau tidak, wong saya diperlukan oleh manusia sekian ratus juta itu. Jadi karena saya ngurus ratusan juta, saya harus paham budaya ratusan juta orang. Jadi setelah saya menjadi ngurus pesantren, ngurus umat, ngurus organisasi, terbalik. Ilmu untuk sendiri lebih luas daripada ilmu untuk orang lain. Diulang ngomong. Saya tahu Anda nggak pernah ngomong gitu seumur hidup. Da teu kapangih nu kieu mah lamun lain ku make jalur karomah mah teu kapangih nu kieu. Yang saya sebut sulit dicari kalau dengan intel-intel biasa. Dirasakan oleh saya. Untuk ibadah saya sendiri, kitab 3 lemari nggak cukup. Untuk orang lain, hadis arba'in gitu BAKB. Saya ceramah menggunakan hadis-hadis dari hadis arba'in 40. Paling yang digunakan oleh saya 10, Pak. Gente. 10, paling 10. Jadi ilmu itu ternyata lebih banyak untuk diri sendiri. Ngawuruk santri sakieu sabaraha hiji sih kitabna 40 siki paling kitabna. Ngaji kitab 40 teh geus pasantren. Super zaman ayeuna mah. Nu masih kene wani ngagorengkeun pesantren saya mah nu boga dengki eta mah. Naon ilmu gentur teh ditinggalkeun ku saya. Ilmu ciarasas, ilmu sadang, ilmu cikolek. Quran hadis tauhid fikih tasawuf nahwu saraf mani bayan bade makulah tadu istiqom munadzarah mantik diaji kabeh. Ditinggalkan ilmu Ciborong. Saya dengan Mbah Maktum, kenapa selalu kalau ada acara di Mbah Maktum, Yai Maktumanan di Bokan Jawaringin, selalu jejen, karena sepemikiran. Modernnya modern tidak terkontaminasi, bukan tidak modern, tapi modernnya bukan modern kebablasan. Tetap salaf ada akarnya, akar kuat kalau luhur kudu, akar wungkul teka luhur badul ngaranna. Kalau akaran heureuy karena akar harus kuat ke atas terus. Asluha fil ardi wa faruha kan gitu. Sok ana mah sanggup diuji. Saya sudah jadi perumus sekarang. Sudah jadi pemikir, sudah pembuat sistem. Bukan lagi ikut sistem, pembuat sistem, mengkritik sistem dunia saya. Sistem dunia salahnya ini. Hayo pak, penglunguh teing pak. Akhirnya kecerdasan Anda nggak keluar, terlalu tawadu. Cerdas, secerdas-cerdasnya, tapi jangan sombong.
tawadunya, tapi jangan bodoh. Itu yang disebut bebas hambatan. Buat jalur kecerdasan, bebas hambatan, tapi tidak melanggar tawadu. Tawadu setawadu-tawadunya, tapi tidak jadi orang bodoh. Dibalik ya nama. Kilang baraker sorangan, ngaji teh keur batur tuh. Da saeutikna keur batur. Dari pemikiran ternyata ilmu untuk sendiri lebih banyak, maka teu kudu boga pasantren, teu kudu boga jamaah, teu kudu jadi mubalik gede, mutolaah kudu getol sararea. Ini banyak keluaran pesantren nyantren puluhan tahun, 12 tahun, 13 tahun, karena tidak punya nasibna teu jadi ajengan, kitabna dibikeun ka batur. Daku agang teu mangpaat. Kopek keur maneh jig jeung peti-peti nabikeun. Pak, kenapa kitab diberikan? Buat apa saya? Jadi mubalik enggak? Jadi pemimpin enggak? Punya pesantren enggak? Ini ketololan umat Islam Indonesia. Dengan pemikiran kilang baraker, batur keur sorangan. Saya balikkan pemikiran ini. Saya berani melawan arus jelemana. Yuk, wahai pribadi-pribadi, Anda bukan tokoh, Anda bukan ulama, Anda tidak punya pesantren, ari ngalah ilmu teh cing loba keur naon? Keur bekal ibadah pribadi. Quran saquran teh salawegeun soranganeun. Semua harus. Anda ulama, bukan ulama, ilmu mah kudu luhur sararea. Baru Islam akan kuat. Coba Anda ke Iran, walaupun saya belum ke sana, saya bisa membaca dari jauh sebab saya banyak referensi. Komunikasi di Iran untuk jadi ustad kampung. Ustad kampung di urang mah ustad kampung ecek-ecek. Masantren ge anu kur 2 poe di pondok. Tanda bisa ngomong meusan khutbah we ayuhanna sitakullah ngimaman we jadi ustad di urang. Boro-boro wawuh jeung ma'rifat, boro-boro wawuh jeung hikam, boro-boro wawuh jeung tarekat, jeung suluk, boro. Tukang gapleh kan. Membelegu, tar di kopiah-kopiah aja, kemana-mana. Enjoy aja jadi ustaz di kita. Coba lihat ke Iran. Di Iran itu yang namanya majelis ulama, lembaga itu berwenang untuk ngetes semua orang yang akan menjadi pembina umat. Rek jadi khotib, rek jadi ustad, rek jadi tukang pidato, mana sertifikat? Kalau di kita jadi majelis ulama, mana? Waduh, kami belum punya. Anda harus masuk dulu. Tes dulu berapa meja yang ngetesnya. Di meja ini dites Qur'annya, di meja ini dites hadisnya, di meja ini dites tauhid, fikih, tasawufnya, dites dulu oleh semua. Lebih sulit jadi ustad ketimbang jadi sarjana. Sarjana di sekolahan, diujinya ku kelompok. Kalau untuk jadi ustad langsung ngurus umat, tidak boleh bebas. Lebih sulit daripada jadi guru di sekolah. Sebab ini ngurus umat. Saya ketemu di Madinah, saya ketemu di Mekah dengan beliau-beliau. Saya dialog dengan beliau-beliau. Untuk jadi ustad kampung itu, ngurus 500 orang jamaah masjid, itu harus sudah jadi mullah. Mullah teh al-arif billah. Geus wusul. Kudu geus wusul. Ayo belajar Pak, belajar. Kita ini bodoh Pak. Cuman karena harus cinta tanah air, tanpa gaul, nepakan dada bari bodoh. Ayo. Bangga dengan negara harus, bangga dengan bangsa harus, tapi bangga dengan kebodohan salah. Syukur mun pemikiran saya didengar oleh seluruh umat Islam di Indonesia minimal. Didengar mah didengar, dan can pernah ngomong ditolak sama. Di Sabang tika Merauke ngomong. Di mana-mana ge omongan kita diterima, da bener ku sararea, bener, da kudu kieu mikir teh. Tapi aidar diajak mah deui resepna lalajo. Lain jadi barisan. Innallaha yuhibbul ladzina yujahiduna fi sabilillah saffan. Tasbih ngabaris. Minimal lah iyalah. Alumni hikam sugan mun tahun kamari 500
tahun ini 800 dan kamari gelo Bandung ngilu deui anggap kabeh 500 ya lana 500 bagi 2 lah anu barudak keneh di peronok keneh anu geus aktif di kampung coba orang solid Pak kelompok mana nu cara berpikirna kieu sok mun aya batur syukur orang diajar ka manehna ya paling mentingkeun golongan sorangan aing bener batur salah lain pembina umat gitu mah kelompok kecil kullu hizbin bima ladihim farihun jelema kelompok nu kitu mah sobiah disebut baik matak saya mah tong ditanya saya kelompok mana saya mah kelompok saha nu hayang jeung itu jeung ieu ge urang teu boga musuh ya jadi ilmu mah kilang baraker keur sorangan keur batur atuh da ilmu malah bakene keur sorangan daripada keur aya geus ratusan tahun kituna hese diomekeun wajar we objektif saya wani diangkat kena disertasi sidang saya ku 10 profesor dilawan ku profesor tak mentak ketika saya diuji S1 saya diuji S1 Pak diuji Pak di sebuah ruangan doktor profesor nguji saya nguji na orang bejakeun saeutiknya punten lain sombong Kang Haji mah lain nguji orang ngaji we nya geus mimiti ngalehan teh nya ngaji ana satu mun ngajajengan jajan cenah teh loba cinta kumaha we teh langkung sanajan pribados jadi kiai gede cek batur pribados mah teu embung diajar pribados di pesantren salaf disebut jago ngaji puting di perguruan tinggi mah bados nu paling penting mah saya nyontohan ka babaturan yen jadi kiai sagede kiai ge bodoh keneh kudu diajar keneh cek cararya nu mahal teh etana pantar ajengan jajan da kuliah keneh bari kuliah ge mang tahun-tahun terkatung-katung da jelema kurang biaya Pak ya nah diuji heula besar almarhum Bapak Dr. Usman nguji simkuring ajengan punten tiap ajengan ceramah di Masjid Nurul Ulum di Masjid Nurul Asro di Pusat Suryalaya abdi pendengar baik ajengan dengan hormat henteu ngalingsemkeun nu sejen yang menjadi panutan saya ajengan teh kieu cek beliau saya ajengan ditopang deui ilmuna ku ieu ngujina teh kitu namahan wawasan ka kuring nangkep kana tuur kuring naon deui Pak sakitu teh abdi genah hayu ini rektoratnya gudang para profesor di Jogja di UIN di Jakarta di mana. Jadi gitu hadirin kembali ke tadi bagtah kitab sudah banyak loba keneh menang baheula daripada menang ayeuna jago keneh ulama baheula daripada ayeuna bodoh jelema ini wanis ngarang buku nage ala duit lain hayang nyebarkeun Islam nyebarkeun Islam Imam Ghazali nyusun Ihya sekarang diperbanyak apakah keluarga Ghazali dikirim duit dari pabrik ikhlas Jurumiyah nyusun kitab geus sabaratus tahun ku sadunya dipake saha nu setor ka kulawargana ikhlas ittabi'u ma laysa lahum ajra eta nu mangpaat araragul ku buku menang zaman ayeuna buruku bangsa kada ditu nu baheula pake nu bukti nyieun wali eta jelema ayeuna saha nu bisa nyieun wali cek anake heureuy wali-wali daya paling enggak wali murid Hurayna Bahasim teh wali murid ya jadi bagtah itu 7.000 cek kitabna iya bisi pajar eueuh kitabna ayatna atuh ucu ayatna teh mongkeun nya kolot kudu neangan ayat dan emang ngahodaman teh ciri kiamat pangarsa ama salah jamu ka kuring jang kudu boga ciri kiamat jang kamu teu nu ama hae gae an pulang gendeuy nya dengan hiji mangga tah guru nyaeun ka urang
Betul, saya belum punya ini tanda kiamat 52 tanda kiamat sugro, 10 tanda kiamat kubro. Diajar ikhlas. Mun menang eta kitab hayang keur diri sorangan jeung keur umat. Alhamdulillah di Madinah tepung jeung budak ngora mahasiswa namanya si Podi Salim. Orang Batak Mandailing. Selalu ngawal saya kalau kemana-mana. Pak Kiai, saya selalu ingin mengawal Pak Kiai kemana-mana. Apa perlu Pak Kiai? Saya banyak keperluan ini. Nanti saya carikan Pak Kiai. Ya. 100 benak kita beli koper atau kopi. Hesen yang di orang.